Beli. Yuk paket kunyuk. Sama mau mesen paket menikah online nu kieu patut ge. Aduh, ding. Aing ah. Da aing geus meuli kaina ge kamari ti pabrik. Terus ieu kumaha cur? Nah kumaha kumaha? Pan ku aing ge kamari teh geus dibatalkeun ih. Nah dibatalkeun kumaha cur? Ieu kumaha ieu? Aing hese-hese mawa ka dieu na kumaha? Moal, singkah ka kumaha ge moal aing ah, duitna ge kamari geus dikapabrikeun. Pake ngaduitan nu tadi dikirimkeun ka dieu. Cungur sia ke rumah hese aing jalan ka dieu. Terjadi ri bangsat. Bongan sia eta mah aing pesen paket 2 minggu teu datang-datang. Kah ka aing meuli ti pabrik. Si Faisal bapak bawa ka aing kunyuk teh. Wah nu nyorang bentir-bentir acan pacana loba kansra kehet. Cungur, cungur, cunguran bungkul ya. Ke rumah hese jalana sempit deh. Terjadi.